Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum Sampurasun. Tepang sareng sim kuring Asep Koswara Supriyatna dina channel Asep Asli Sunda. Mugia sadayana dina gat ayeuna aya dina kawilujengan. Dina video anu bade dipedar ku sim kuring ayeuna abdi bade nyandak materi anu gampil nya anu aya kaitan sareng basa Sunda. Nyaeta kamus alit atau kamus kecil basa Sunda. Ieu lebetna nyaeta kecap-kecap basa Sunda, kecap-kecap basa Sunda anu ditarjamahkeun kana basa Indonesia. Ieu dicanak tina buku materi basa Sunda Pangrumat Basa Sunda pikeun murid SD atawa MI kelas 5. Urang kawitan wae. Kamus alit, kamus kecil. Amis-amis, cemilan manis. Antepkeun, diamkan. Apu sepah, kapur sirih. Bodas, putih. Buleud, bulat. Cai, air. Dengan sangu, lauk pauk. Digodog, direbus, dijahit, diangkat, dijieun, dibuat, dikeum, direndam, dililakeun, tahan lama, dingaranan, dinamai, dipesek, dikupas, dibuang kulitnya, dipiceun, dibuang, dipoe, dijemur, disangrai, digoreng tanpa minyak, disawang, dilihat, disuguhkeun, dihidangkan, dituhurkeun, ditiriskan, dituuskeun, ditiriskan, gedang, pepaya, gula bodas, gula putih, gula beureum, gula merah, hawu, tungku. Ilaharna umumnya inuman, minuman, jihad, segi, kareueut, manis sekali, katempo, terlihat, katel, wajan, keneh, masih, kentel, kental, kulumud, kulit, kacang, lalawuh, makanan ringan, cemilan atau snack, opieun, cemilan, naha, mengapa, ngabata, mengeras, ngora, muda, nyerep, terserap, saat, kering, sabudeureun, sekitarnya, sapopoe, sehari-hari, semah, tamu, suuk, kacang tanah, tangtu weh, tentu saja, undak, meningkat, wewengkon, wilayah. Tah sakitulah ti sim kuring anu tiasa dipasikeun dina video nu ayeuna. Mudah-mudahan ieu kamus alit atau kamus kecil basa Sunda ke bahasa Indonesia aya manfaatna kanggo urang sadayana, dan mudah-mudahan bagi pembicara anu sanes urang Sunda bisa menambah wawasan. Sekali lagi hatur nuhun, cak sagitulah hatur nuhun ku perhatianna. Tepang sareng sim kuring dina video nu sanes masih dina channel Asep Asli Sunda. Hatur nuhun. Assalamualaikum Sampurasun.